Sampurasun sadayana, tepangkeun di channel Barakatan Channel ya. Tapi ya teh sorangan bae abdi teh. Pamarananya. 何お前はもう死んでいる。 Coba Bray. Berang guys. Geng, aya serigala euy. Halo guys. Ya. Sampurasun Guys. sadayana, sampurasun. Aya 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 aya. Merang he. Goblok ya. Bawa anu. Aduh teh. Untuk lain waduk. Ya. Tepangkeun. Ya. Di dieu aya Mang Ojek. Dedi. Mang Encon urang. Apon, apa ya jeung? Mang Encon. Mang Encon. Ya. Encon. Hayangna dipanggilna Encon. Gatel euy. Gatul cenah tadi. Guys, pare guys. Ya. Jadi tepangkeun ieu channel anyar Barakatak Channel. Tong hilap ya di subscribe. Di subscribe, di subscriber sebenarnya. Di subscribe. Subscribe, subscriber. Ya, pokoknya mah kitu lah ya, di subscribe dipencet tombolna, jeung tombol loncengna Diaktifkeun. Gratis usah mayar. Si teu kapireng aya lonceng anu di Nah, gereja agung. eta, agung. Terus tong hilap deui di share, di komen, di like, Merang guys. Di share mah ka sadaya bae nu kenal nu Ya. wawuh di WhatsApp-na, di Facebook-na, di Instagram-na. Pokokna mah di share ka dinya ya. Benar. Itu. Benar benar. Ah. Tah, Urang itu eta mah boy. Ayeuna teh urang teh di mana ieu teh? Aya di sawah. Urang teh ieu teh aya di Sukamana. Deket ke Amazon. Amazon ya. Amazon. Jadi istilahnya teh perbatasan Amazon jeung Sawah Berak. Amazon Sawah Berak. Amazon. Jadi perbatasan Amazon jeung Sawah Berak teh tatanya loba oray anu mentas. Nu ti Amazon ka Sawah Berak teh. Sawah Berak, Nah, Sawah Berak ka Amazon ya. Jadi si oray Anu eta teh deportase ini. Si oray eta teh ngaganggu petani tah si oray eta teh. Sok macok itu. Macok. Ya mah keur macucur anjing oray goblok ieu oray. Ya mah sieun oray sieun. Tah. Jadi pakabur-kabur ya. Pakabur-kabur. Kabur. Dikabur ya kabur. Jadi intinya mah urang ngebantu petani cong newakan oray korba, Oray korba. Oray korba ya. Korba. Oray piton, Oray piton. Ada oray konda, anakonda, ada konda. Ana oray, anakonda, bapak konda, segala konda pokokna mah konda konda, ada konda, ada Yamaha, ada Suzuki, tewakan kabeh mah bener teu? Ya. Ayeuna mah rek manggih oray, tewak oray, rek manggih hayam, Rek manggih hayam, tewak hayam, aya kalapat nya Kalapa. kalapa. Dipetik kuning kalapa mah Nya, tewak. nya, nya. Jadi Ocal kitu. pukuh. Aya. Karunya tuh. Ih sawah teh loba petani. Oh, ayeuna mah. Oh jiji acan zaman Siadan kabeh. Oh, zaman Ku si konda. Ayeuna mah sawah teh jelema teh sarieuna di petani teh da. Ku si konda. Lantaran aya oray. Heeh. Biasana mah wah teu pabuliksak di dieu teh petani teh. Ayeuna mah eueuh. Eueuh eueuh bating euy. Sabab aya oray ayeuna cong tewakan orayna. Bating pengilatnya. Kumaha yo? Tewak oray. Tewak oray. Ayo, ayo. Tewak oray ayo. Jangan lupa di subscribe, Jangan lupa di subscribe, Komen, di komen. like, komen, and dan subscribe. Bye. Awas bentuk subscribe.